alhamdulillah mangga sadayana urang manjatkeun puja cenareng puji kehadirat Allah Rabbi anu maparinan mangmirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana terutama nikmat iman nikmat Islam nikmat sehat panjang umur sehingga urang sadayana tiasa kumelendang di alam dunya kanggo memperiahkeun adipa sakeluargi para ibu miwah para bapak sadayana cim kuring ka papancenan ku pangersana bapak Suryana neng salsa gaduh gerentas dina manahna upami adipa mungkin di sepitan bade ngan kalungan arto anu seueurna 1 juta rupiah saksian ku sadayana mudah-mudahan alif ulah rek nagih dewa ulah rek nanyakeun sareng bapak ono nambihan deui 500.000 rupiah alif ulah rek nagih dewa ulah rek nanyakeun hutang sanggup dibayar bukti ulah janten takuat pakai cakarakara parantos dilaksanakeun para ibu miwah para bapak sadayana disuhunkeun pidoana ti sadayana ieu hiji murangkalih anu di sepitan pangarsana ayana putrana siin janten manusia anu berguna soleh keur ngabela nusa bangsa agama katut nagara keting ribut mudah-mudahan sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan eta hiji murangkali keur ngabela nusa bangsa agama katut nagara kumargi kitu bilih nyangkolong kana waktos para ibu hayu urang laksanakeun bergabung sareng bapak sanim grup sisingaan sing ulah aya bancang pakewuh sing ngelaksana anu sakumaha dicita-cita naku bapak Suryana sareng ibu Asih sing ngajadikeun jembar soleh sareng solehat amin ya Allah ya robbal alamin diakhiri ku wabillahi taufik wal hidayah wassalam.